Saya menuju kemana itu? Kita kasih bantos kan itu nak. Saya mah aya. Aya itu di pekan. Geus kawin aing. Atau sawaria. Ade geus almarhum aing mah anjir. Kurang teh hirup keneh. Assalamualaikum, mana si Bapak? Assalamualaikum, Bapak. Aing sugan geus almarhum aing mah cek aing teh ka mana ieu jelema eueuh wae. Apa pihak kota wau? Damang, Pak. Ya, kami papat setan. Kali tahu. Punten. Terus kamera heula. Lain mana yang bisa kalah eueuh. Hah? Geus aya 3 bulan. Di mana di kamar di mana? Pulang ke Kalimantan kita sobat. Untung bisa balik deui. Aku mah poho deui gitu. Nah, kami mah sok kitu dah. Kalimantan. Ayo wau budak mah. Kami mah sok kieu. Kalimantan. Bener. Kana Mana mana dah. Hah? Payu teh atas tadi batak we teh labutna gitu. Heeh, nyeri panon urang teh geus sami. Ah, tadi yang kali aing. Nya nya. Bade ka dieu mangga sok. Cekap cekap Pak, cekap cekap nuhun cekap. Hayang anggeus we ka dieu we. Urang loba dosa ka maneh ka maneh ka tetangga hampura. Waktu ieu mah urang can Ai poho deui. bisa dipenta ikhlasna mudah-mudahan urang bisa jalan. Di mana we teh di mana? Ka dieu ngaja, Pak. Disimeukeun ka urang gitu. Nya. Kade. Lain anca aing teh. Lain nangtung heula kade. Kade narima teh ka urang. Heeh. Hampura pisan urang ya. Ai budak pasti. Ieu ate pasti ti Taraju nya. Nya. Nya ti Taraju. Ming kapungkur sok ka dieu, bah. Abi teh harita teh Pan sok di apa? Kalimantan cenah. Langsung ke Kalimantan. Sok di Kalimantan cenah ayeuna. Oh, jadi Heuh, meureun paling. munag kahayang. Ai pek teh kalah Kunaon? kandung Aya aya ka dieu ai ai ka payun teu atuh. Kana sawit Di Kalimantan, Pak. Di jero atuh. Paling ngawawa tahunan gitu. Kang. Bawa. Baik geus di Ieu dieu ka sok budak apa teh bisi ke tong sameme kaganggu. Boga duit maksud teh heeh. Lah hayang mobil di dinya pan salegok. Aduh. Kumaha Urang teh kita? jalan 3 bulan Sedangkan budak papa haditu kolot ke kaditu kan sok kana gitu awi. Aya Awi ka urang loba. teh samemeh bulan Kanan. samemeh lebaran balik. Ulah sampai ka papa juga Bener. papa juga gitu aing mikir kolot mah Eueuh kabar oge ka keluarga. jagal teh boga duit pek. 8 bulan. Nya, masa oh kabar. Kalau boga duit kan saya mah deui mah aya. Oh, bener. Hayang di lamun kitu mah anu gede otak ya. Jeung urang mana teh mana kana sawit. Apa iya bumi nama ya anak Oh, tatan beres iya Nah, bumi nama sebenarnya ya mah bumi urang abi oge ya. harita teh. Atau saat dokumentasi. Ka budak teh pek.